Jami'u ibadati minal ubudiyyati arba'atu. Laqad manallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimul kitaba wal hikmah wa in kana min qablu lafi dhalalin mubin. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Kalau ucapan alhamdulillah dina ieu wengi urang ditepangkeun di ku Allah Subhanahu wa taala di masjid kalayan di dadasaran sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ku jalan ngalaksanakeun sebagian perintahna nyata talabul ilmi sebagai tanda syukur karena nikmati Allah urang masih kene dipasihan disua ku Allah di waktos anu mudah-mudahan amal perbuatan urang ieu sadayana sing ditampi kalawan karidan Allah Subhanahu wa taala. Oke, sasesana umur urang mudah-mudahan sing kenging hidayah di Allah saeuna pingankeun alam dunya urang sadayana sing dipasihan ku Allah milik rizki husnul khatimah. Para wargi sadayana hanca masihkeun ngajelaskeun fadlul qiyam di umuril mauta wa syafaatil musallina lahum wa inna khiyara hazil ummati syuhada'ullah fil ardi. Kautamian jami nu kersa paling sadayana mulasara mayit teu mimiti naon meureun ngamandian ngapanan terus nyolatan jeung nguburkeun paling sadayana oge syafaatna jelema nu sarolat nyolatan ka mayit oge pagi sadayana pilihan ieu umat teh ngarupikeun saksi-saksi Allah di muka bumi. Nu mana dina Sabtu kamari dijelaskeun tehna tepati peti mayit nyolatan umat Islam jumlahna nepi ka 100 urang kabehanana pangnyapaatkeun pamentakeun hampura ka mayit kecuali syafaatna bari ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajeng aina wa qala salatu wassalam ma min rajulin yusalli alaihi mi'atun illa ghafarallahu lahu. Rawahu Tabarani fil Kabir. Imam Tabarani dina kitab Al-Kabir nerangkeun kanya Nabi ngadauh teu pati-pati hiji jelema disolatan ku 100 urang kecuali Allah bari ngahampura kana dosa. Ieu mah ngadoakeun teu ngadoakeun dihampura ku Allah. Ai kira-kira urang nu nyolatan sabaraha urang ka urang? Subhanallah. Jadi tergantung tangkos saja paling kumaha amal jami ke waktu hirupna ieu teh paling sana. Da jami lamun teu tasepeun mah berenang moal nyolatan. Lamun jeleumana teu simpati tangtu moal nyolatan pasti ka mayit teh. Tapi jeung mun jelema simpati mah pasti naon cenah? Nyolatan. Ada tangan ngadoakeun paling sana. Nguburkeun ngiring ngamapakeun paling sana. Tak iya paling sana jami ku Allah Subhanahu wa taala diutus ka alam dunia teh supaya nyampurnakeun ibadah ka Allah. Nyampurnakeun agama nu aya dina dirina supaya wujud sakumaha ka Allah Subhanahu wa taala. Nah Quran disebutkeun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Anjeun ulah maot kecuali dina kaayaan Islam, sampurna diri paling sana. Tak iya ulama al-hikmah nerangkeun jami'u ibadati minal ubudiyyati arba'atu. Jadi sakabeh ibadah-ibadah teh tina penghambaan diri ka Allah teh lamun dikumpulkeun mah aya 4 rupa sebenarnya. Hiji al-wafa'u bil uhudi. Nu kaduana wal muhafadzatu 'alal hududi. Terus wasabru 'alal mafqudi. Terus nu kaopatna waridho bil maujudi. Sakabeh perintah-perintah Allah, sakabeh ibadah ka Allah teh tina ngahambakeun diri ka Allah teh lamun dikumpulkeun jumlahna aya 4 rupa sebenarnya. Hiji al-wafa bil uhudi. Nyumponan janji ka Allah. Nyumponan berbagai janji, terutama janji urang ka Allah. Paling sadana. Nyata disebut al-wafa bil uhudi teh paling sadana. Nyata jelema ngalaksanakeun setiap perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Al-wafa bil uhudi. Ngalaksanakeun janji jeung Allah. Sakuma Allah Subhanahu wa taala kapungkur, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamal insan innahu kana zaluman jahula. Allah Subhanahu wa taala kantos pagisana nawarkeun ya amanah agama
supaya dilaksanakeun teh lain ku jelema tadi nama. Allah nawarkeun in aradnal amanata ala samawat wal ard. Allah nawarkeun pertama ka langit jeung bumi. Langit jeung bumi sok itu badag paling sedena ditawaran ku Allah supaya ngalaksanakeun agama. Kau untang Allah mamane ngalaksanakeun agama jadi ahli surga. Karugian teu ngalaksanakeun agama jadi ahli neraka. Ieu gunung, langit. Berarti bumi itu termasuk gunung, paling sedena. Gunung aya di bumi paling sedena. Bumina, lautna, gajahna, kabehanana paling sedena pernah ditawaran ku Allah, inna aradnal amanata ala samawat wal ard. Langit jeung bumi jeung eusina kabehanana pernah ditawaran supaya biasa manggul amanah ti Allah. Tapi kabehanana fa abaina ayyahmilnaha. Kabehanana paling sedena aralimeun. Kabeuratan kabehanana ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala teh sanggup cenah lamun nya untung bisa nyampurnakeun ngalaksanakeun perintah Allah. Kumaha lamun teu bisa? Berarti konsekuensina kemana sih? Neraka kerugianana paling gitu. Teu sanggup cenah kitu mah. Teu sanggup Gusti abdi mah. Wa hamalal insan begitu warkeun ka jelema, kaji ku jelema ditawak di naon cenah? Dirontok ku jelema. Siap Gusti abdi mah. Innahu kana dhaluman jahula. Saha jelema teh zalim jahil. Ngacek ulama supaya jahil teh jang jelema teu ngamakeun agama. Lamun jelema paling teu ngamakeun agama, teu nyampurkeun agama na diri dua. Lamun teu zalim jahil. Mun teu zalim bodoh paling sedena. Zalim teh paling sedena, nah kitu teh teu bisa jelema ngalaksanakeun agama disebut zalim disebutna. Khianat ngalaksanakeun agama teh zalim paling sedena. Ai jahil teu bisa nyimpen perkara lain dina tempatna paling sedena jahil mah. Heci kuna di luhur disimpen dina suku. Jadi supaya jelema naon cenah? Bodoh eta maksudna. Ai zalimah sahayangna manehana anarkis, sahayangna sorangan maksudna. Ya zalim. Nah jelema lamun teu bisa ngalaksanakeun agama disebut naon cenah? Zalim atau jahil. Nah kaduana kumpulan paling sedena ibadah ka Allah teh nyata wal muhafadzatu 'alal hudud. Ngajaga diri tina batasan-batasan Allah. Nyata naon ijtinabu muharramatillah. Ninggalkeun larangan-larangan Gusti Allah. Perkara yang diharamkan ku Allah ditinggalkeun paling sedena. Eta kumpulan agama teh. Pertama ngajaga perintah-perintah Allah, ada uparoidillah, ngalaksanakeun semua perintah-perintah Allah. Nu kaduana ijtinabu muharramatillah. Nyata wal muhafadzatu 'ala hududi. Ngajaga diri tina batasan Allah, masuk ngajaga diri tina batasan Allah teh entong ngalanggar halarangan Allah paling sedena. Kira-kira larangan Allah nu pernah dilanggar kurang naon wae? Tina soca, tina cepil, tina letah, tina pikiran, tina hate urang, tina patuangan urang, tina parji urang, tina leungeun urang, tina sampean urang, paling sedena. Kira-kira larangan non pernah dilanggar ku urang. Sebab setelah pelarangan-larangan Allah SWT dilanggar, ieu paling sedena bakal ngadatangkeun bencana paling sedena teh. Bencana datang di tempat teh cek omah pariksa, naon di tempat eta aya maksiat naon dilaksanakeun ku jelema. Itu ngundang murka Allah paling sini. Kira-kira di Sukabumi aya dorakan naon, Pak? Ringrang sebenarnya naon cenah, Pak? Ringrang paling sini. Ya lamun mereka paling sini dina tafsir Ibnu Katsir mah diterangkeun ini. Inilah hamu bihadil ardi adaban fa idza nadartu ila umari buyuti wal mutahabbina fiyya wal mustaghfirina bil ashar sarraftu dzalika anhum. Lamun kami jeung Allah dina hadis qudsi lamun ningali pamaksiatan doraka di hiji tempat lamun nama cek jelema mah gemas kitu cek bahasa jangan gemas hayang nama nimpakeun datangkeun azab ka tempat paling sini ngan fa idza nadatu ila umari buyuti begitu kami ningali di eta tempat pasti kene aya jelema dari ngamakmurkeun masjid ngamakmurkeun imah aing cek Allah masjid dimakmurkeun diramekeun ku salat berjamaah ku tahajud, ku maca Quran, ku zikir, ku pangajian, apalagi sedena. Masih kena ayam gitu. Jadi mesin kosong teh bahaya, Pak. Bahaya tuh. Bahaya paling sedena. Mesin kosong. Dipika duhur teh anu adan. Asar teh anu adan kene da can baralik gawe. Maghrib da capek gawe. Hayang istirahat. Teu ka masjid kene. Isya tunduh. Subuh kasarean. Jika ulah jelema we di mana teh? Di masjid paling sadena. Nepi ka maghrib rada leuheung aya jelema. Isya mah rada ngurangan. Subuh mah tinggal tiluan. Imam pokok jeung bedung.
Ini kanu adan eta anu komat oge eta nu ngimaman eta jadi makmum ge kan eta na paling sini tah lamun geus situ mah lieur Pak lamun geus situ lieur Pak jeung can kangtu Pak lamun jelema maju dunyana pasti bakal rame masjidna can kangtu Pak sok Bapak tingali perumahan elit salat subuhna sabaraha urang perumahan elit paling mau perumahan biasa-biasa masih menengah keneh perumahan menengah keneh sok pinuh rada pinuh Pak namun betul juga perumahan elit harade imahna harade kendaraanna kadang subuh nanti di masa sabaraha urang Pak tangcing cung karena alusnya di lembur kabarnya alusnya paling sih teu jaminan Pak teu naon cenah teu jaminan iman lemah mah biar bawa oge teu jaminan Pak teu naon cenah teu jaminan komo mun paling sina imanna alus hartana alus teh alus eta paling kana salatna ge tapi lamun teu jaminan paling sina tah ieu paling sina katingali hiji lembur teh lamun alus agamana tingali salat berjamaah jika pernah ning kapungkur Ustaz dulu rencangan syukuri apalagi sena orang Jakarta di Ustaz pernah dakwah datang ke itu di mana Israel ditanya ke orang Israel teh kamu dari mana cenah ke bahasa Inggris anjeun bisa bahasa Inggris jawab saya dari Indonesia coba nyaho cenah aya salat subuh orang Indonesia geus 3 Jumatan can pertanyaannya sakitu Pak salat subuhna orang Indonesia geus 3 Jumatan can orang Yahudi teh can cenah terus apa di apa geus 3 Jumatan can can nah lamun encan mah kamu masih bisa cenah mempermainkan orang Indonesia lamun orang Indonesia salat subuhna seperti Jumatan kami sudah tidak bisa mempermainkan lagi berarti mereka sudah bagus menjunjung tinggi agamana tapi mun salat subuhna can jiga Jumatan komo eta mah cawerang mah tinggal tiluan deui mah masih bisa dipermainkan orang Indonesia teh cenah orang Yahudi ge apalkeun kekuatan orang Islam teh dina agamana paling ketika kapungkur dengan bahasa zaman Sayyidina Umar radhiyallahu an naklukeun palegisina negeri Palestina pada teh anu naklukeun teh dikirim teh Abu Ubaidah bin Jarrah radhiyallahu an orang Jarrah teh termasuk 10 sahabat anu kengen kabar gembira jadi ahli surga teh jadi Abu Ubaidah bin Jarrah teh jadikeun komandanna Amir maka dia cek orang-orang Kristen waktu harita di Yerusalem cenah ieu mah lain lawaneun cenah lain naon cenah Pak lain lawaneun tingali cenah beutingna nyegruk nyegrek teu beurangna tingali ieu mah lain lawaneun kieu mah cenah pasukan kieu mah maka akhirna Yosef cenah urang dibitaan kunaon bitaan cenah ku mimitina mah ku naon ku harta pinten berlian masuk cenah kumpulkeun kabehanana aurkeun jajaleun ka Yerusalem ka Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di kemahna maka paling sadina begitu di naon diaurkeun paling sadina maka ku orang-orang Abu Ubaidah Jarrah geus katingali ieu mah cenah tipuan tong aya nu nyokot saurang oge nenggak cenah kabehanana ka masjid teh nenggak ya Pak ditincakan naon teh mas teh uni nyokot saurang oge mun ayeuna dikitukeun kumaha Pak Bapak bisa ngajawab nyalira kalau seriusnya dicakan aya tuh nyokot aya geus enama cenah geus cokotan kacape-cape cenah isukan mah cenah maneh boga anak pamajikan nu gareulis sina caricing hareupeun naon ngajajar tina kemahna di ka masjid mun aya nu noel komo lamun anu ngajak ngobrol komo ngajak bobogohan di ka jinah mah alus pisan eta mah geus kitu mah orang lawan cenah ditampilkeun Pak aya orang Yerusalem teh geulis teh Pak di orang Sukabumi geulis mana kira-kira subhanallah halgeusna maka sahabat ieu Abu Bin Jarrah ningali ieu pancingan ti orang mana ti orang kafir halgeusna maka maca ayat Quran kul mukminin yaghuddu min absar wa yahfazu furujahum maka bejakan jelema mukmin kudu kita non nundeukeun pandangan kabehna halgeusna maka nungkulkeun palisa pandangan saurang oge nu ngaon ngajak ngobrol komo ningali mah ningali komo ngusapan leuwih kumisan teh aya paling sadina meureun cenah maneh kurang seksi isukan mah si tanjang isukan nepi ka palihanana 3 poe 3
digoda terus sahabat diajakan ngobrol teu aya paling sadana. Anu zina boro-boro zina ngajak ngobrol kita aya teu dilayanan paling sadana. Cenah ieu mah cenah lain pasukan jelema, pasukan malaikat ieu mah kieu mah. Geus capek-capek cenah aduh kanton kapanasan kieu mah. Terjadi paling sadana. Akhirnya eta kuncina paling kunci Masjidil Haram, ek dibikin Masjidil Aqsa, ek dibikin ka orang Islam. Tapi syaratnya kudu Sayyidina Umar datang. Maka paling Sayyidina Umar hari teh nuju aya di Irak, di Wartosan. Maka daftar Sayyidina Umar paling Sayyidina Umar teh dongkap jeung naonna jeung hamba sahayana. Nah, Aslam radhiyallahu anhu. Paling Sayyidina dongkap. Nyiclik. Sakali sewang naik keledai teh, naik keledai himar, sakali sewang. Mitina Sayyidina Umar 2 kilo turun. Naik saha kaduana? Aslam, dituntun ke Sayyidina Umar. Eta khalifah teh gitu, Pak. Wah, enak aya kitu tuh. Aya paling Sayyidina dongkap deui eta paling Sayyidina. Begitu paling Sayyidina dongkap, maka Abu Hurairah Jarrah radhiyallahu anhu nyarios punten Sayyidina Umar. Abi usul cenah. Ieu salira teh itu pan bade dongkap jeung petinggi-petinggi di Yerusalem. Mun biasa mah acungna raneci salit. Sayyidina Umar pan acungna teh Pak tambalan, Pak. Tambalan saberhiji. 12 orang boga baju tambalan. Sayyidina Umar subhanallah, wajibna tambalan acungna paling sadana. Maka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu diteunggel eta dada Abu Ubaidah Jarrah. Abu Ubaidah cenah lamun nyarita lain anjeun. Mesti berbu kami cenah kitu. Sayyidina Umar anjeunna masihan paling sadana nasihat ka urang. Nahnu qaumun a'zanallahu bil Islam. Wa mahma taradna al-izzati li ghairihi la'adanallah. Kita ini kaum yang dimuliakan oleh Allah dengan Islam. Kalau kita mencari kemuliaan di luar Islam, la'azanallah, kita pasti akan dihinakan oleh Allah. Maka benar paling kesini, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu masih ada papatah ke orang. Kalau kita cari kemuliaan di luar Islam, di luar agama, pasti Allah bakal hinakan orang. Maka itu subhanallah begitu dongkap, pas dongkap kalinya teh kabagian Sayyidina Umar nuntun. Abu Ubaidah bin Jarrah dipengkerna Aslam nu naik luhur paling sedih. Hamba sahaya eta hamba Aslam teh geus merdeka Sayyidina Umar radhiyallahu. Maka saya kaget, oh ieu mah cenah nabi nu kieu mah cenah. Akhlak kieu akhlak mah cenah. Lain lawaneun cenah khalifahna ki pantar kieu paling sedih. Mana sih iringan pasukanna? Tah ya teh pengawal. Dia boga kasieun di Pak. Dicegat di jalan sukan gitu tuh. Dirampok, dibegal, dicolet gitu ku batur. Henteu teu boga kasieun paling sedih. Sieun ukur ti kusaha cenah? Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nikah ayeuna pan sohor Sayyidina Umar mah. Ya kiwari namina sohor nikah kiwari paling sedih. Tak iya paling Sayyidina. Begitu Allah Subhanahu wa taala ngali lamun di alam dunia. Faida nadartu ila ummari buyuti. Nu kaudona wal mutahabbina fiyya. Masih kena aya jelema anu saling pikanyaah pika asih karena kami si Allah Subhanahu wa taala. Aya jelema silaturahmi karena Allah kene. Datang ka hiji tempat, hiji lembur teh karena Allah kene. Lain karena tujuan politik, lain karena Allah Subhanahu wa taala ieu mah asli ridha Allah Subhanahu wa taala. Nu katiluna wal mustaghfirina bil ashar. Masih kena aya jelema istighfar waktu sahur paling Sayyidina. Begitu ningali itu amalan ieu sarraftu dzalika anhum. Ku kami tadinya ditempatkeun datangkeun azab ka eta tempat, nang kulantaran eta amalan ieu paling saya kalau dipindahkeun ke tempat sejen atau bahkan dihilangkan ke Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu teh paling sana tilu perkara ieu teh paniis supaya tong datang azab Allah paling sana. Azab Allah datang ka ieu tempat teh kulantaran loba naon cenah? Loba maksiat ting dosa ieu tempat. Tapi mun eta amalan ieu paling sana amakmurkeun masjid, silaturahmi karena Allah, katuna istighfar waktu naon cenah? Waktu sahur paling sana. Waktu nanya grup sahur teh lain waktu naon cenah nyegrek paling sina ieu mah sakene nyegrek we paling di Ciranjang kene waktu naon teh waktu sahur teh waktu sahur 3:30 nya kabu 3:30 tah sahur teh urang mah jam sakitu nya meme subuh teh pan sajam di meme subuh sahur paling sina teh waktu nanya grup lain waktu nyegrek paling sina setengah jam di atau sajam di meme naon teh subuh teh paling sina tah ieu paling sina nu kaduana kumpulan-kumpulan tina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kaduana teh wal muhafadzatu ala hudud ngajaga diri tina batasan-batasan larangan Allah Subhanahu wa taala. Nyata ijtina muharramatillah, ngajauhan setiap larangan Gusti Allah. Nu katiluna wasabru 'alal mafqud min mahmubat. Nyata paling sabar sabarnya harapan perkara nu leungit paling sini. Kaicalan. Nya leungit maksudna leungitna harta keluarga nu leungit nanti paling sini. Barang sabar paling sini. Anak maut sabar paling sini. Pamajikan maut sabar paling sini.
Terus naon deui? Inung bapa mawon sabar paling sana. Datang ke alam dunia ieu mah ada paling sadina pasti da bakal nganturkeun alam dunia. Datangna jelema ka alam dunia sesuai nomor urut. Balik nama sesuai nomor cabut paling sadina. Saha heula we paling sadina. Akina nini nama aya keneh. Inung bapa nama aya keneh. Nah anak nama geus maot paling sadina. Gitu. Maka paling sadina ieu atau misalnya harta benda leungit paling sadina sabar. Bahkan sabar teh sebenarnya paling sadina. Sabar teh habsun nafsi anil jazmi. Nahan diri tidak ngarasula. Tadi ngarasula paling sadina. Nah ditahan deh kudu sabar. Teu ngarasula teu ngeluh ka jelema paling sadina disebut naon cenah? Sabar. Mun aya jelema paling sadina boga ujian rupa-rupa. Bejakeun ka batur, datang ka masjid teh di absen. Kang abdi mah musibah teh ieu macam-macam abdi mah Kang. Mun kurang-kurang sabar mah. Ai letah ngomong kurang-kurang sabar ka tiap jelema diomong-omong teh sabar saya teh paling sadina. Mun nyarita mah naon cenah? Mun kurang-kurang naon? Sabar ka tiap jelema diomong-omong teh sabar teh eta teh Pak paling sadina. Disuruh sabar mah teh nahan diri tina ngarasula paling sadina. Bahkan kapungkur paling sadina Ibrahim bin Adham kadatangan paling sadina. Sakik balhi kadangan Ibrahim bin Adham ditanya aku sakik balhi teh. Ari jelema-jelema di lembur anjeun kumaha cenah sikepna kaayaanna. Saur sakik Ibrahim bin Adham nyaroskeun alhamdulillah jelema-jelema di lembur abdi mah lamun menang rezeki, menang nikmat sok syukur. Lamun menang musibah sok sabar cenah. Jadi sakik balhi di dieu mah cenah anjing kitu teh. Anjing, soalnya anjing lamun dibere cenah aku dulunganana pupuk tanda berterima kasih. Hatur lamun teu dibere sabar we cenah kitu. Ai jelema di anjeun ka rumah gitu. Lamun di kami mah di dieu cenah jelema-jelema teh lamun menang nikmat sok isar. Lamun menang musibah sok ridho. Jadi saeureun sabar naon cenah Pak? Ridho karena kepastian ti Allah teh. Tapi lamun menang nikmat sok naon cenah? Isar ngaheulakeun batur di batan anjeun paling sadina. Isar teh ngaheulakeun batur di batan diri sorangan paling sadina. Urang mah isar teh paling dina salat berjamaah. Atau dina ngaji, Pak, mangga Pak dipayun, abdi mah dipeker we. Nah, paling isar eta paling sadina. Ngahareupun batur tina dina pengajian, dina salat berjamaah, sok isar orang paling sadina. Ngaheulakeun batur mangga Bapak dipayun. Aya daging kurban, urang teh heula. Atau pelebadaang, urang teh heula paling sadina. Tah eta mah paling sadina al isar fil qurbi makruh. Wa fi ghairi mahbub. Urang ngaheulakeun batur paling sadina ibadah ka Allah, ieu hukumna paling sadina makruh di ibadah mah. Kemarin sholat orang heula dipayun paling sadina. Orang sholat dipayun heula urang, mengaji orang dipayun heula. Saya meunang ulah ngaheulakeun baturnya ibadah, makruh hukumna. Tapi ghairihi mahbub, tapi di luar ibadah ka Allah mah paling sadina ieu hukumna naon cenah? Dicintai mahbub. Nya dahar paling sadina, mangga Bapak dipayun, abdi mah geus dipangker. Daging kurban, mangga dipayun, abdi mah dipangker, mangga paling sadina. Pelebah di luar ibadah mah sae urang paling sadina ngaheulakeun batur. Tanu terakhir paling sadina kumpulan setiap ibadah ka Allah teh nyaeta waridho bil maujud. Ridho kanu aya. Puas minal malabis wal mata'im paling sadina wal masakin dina tempat tinggal, kadaharan, pakaian, ridho we paling sadina. Puas merasa naon cenah? Mara puas. Lamun jelema teu puas mah paling sadina cangkel hate cenah. Hayang nama cicing teh di dieu urang teh yang dianu hayang nama cicing teh kadaharan mah hayang teh ieu hayang nama itu kira ripuh Pak ripuh paling sadina ai di sangareupan paling sadina ieu teh tempe jeung toge ai di pikiran mah hayang sate jeung gulai riweuh teu riweuh paling sadina ai pikiran mah di pikiran hayang gulai jeung sate ai di sangareupan toge jeung tempe paling sadina aduh ripuh kitu paling sadina ngarasa ridho orang paling sadina baju teh orang mah hayang merek nama tong ieu da gamis teh hayang nama rada hade nu necis tah geus nu aya Pak alhamdulillah syukuran paling sadina ngarasa puas paling sadina ngarasa naon cenah Pak puas imah teh hayang nama tong kieu urang teh teh euy alus ieu hayang nama ieu teh kitu tapi teu bisa ngawujudkeun ridho we Pak naon cenah puas ngarasa puas paling sadina bahkan sebenarnya lamun cek bapatnya kapungkur aya nyaritakeun bab hakikat mah Pak antara jelema miskin jeung jelema beunghar teh sarua hakikat nama
Orang pakai baju paling loba sabaraha setel. 3 setel paling setel. 3 lapis maksudna teh. Kaos, kameja jeung jas paling paling atau jeung jaket. 3 lapis. Jelema boga pabrik garmen. Sekali make sabaraha lapis. 3 lapis sarua apa? Paling loba nih. Bahkan make baju mah paling geunah teh ka hareudang. Geus hareudang dibuka teh. Hareudang dek buka apa geus baju teh. Jelema tuh aya buka toko baju 10 sekali make 5 lapis. Jelema burung gitu paling sering. Sarua itu lapis sami paling sering. Barang paling sering tiap dahar meuli ka warung sabaraha cenah? Saleter. Ek dahar di saleter di meuli. Jeung boga sawah paling sering 2 hektar. Toko beasna ge 20. Sakali dahar sarua, Pak. Sahuap sakepeul nya. Sahuap sasendok, sahuap sakepeul. Teu aya paling sekali dahar sapiring. Ya, sahuap, angger paling sekali dahar mah sahuap sakepeul. Sahuap sakepeul, sahuap sasendok paling sini paling loba ge paling sini. Teu aya sak suap sapiring, sahuap sapiring mah aya paling sini. Paling meunah ka warung. Dahar paling geus warung mah daek teu dahar ieu, Pak. Suka Pak, itu suara. Hayo Pak, itu daging hayam sueur keneh. Itu tuh Pak para karesep Bapak tuh, tinggal itu. Sueur ieu lauk li Pak rencangna amongan geus wareng. As gitu paling saja. Ini ka wareng sami paling saja. Orang boga imah kontrak umpamana teh. Sok lamun diuk sabiri teh diuk. Nya sabiri teh nulis teh. Lamun nangtung 2 sukueun. Nah sanangtungan teh pan aya nu jangkung pendek. Lamun nangtung 2 sukueun pasti Pak. Lamun sare sawakeun pasti Kak. Teu aya jelema mau imahna misalnya 100 hektar. Bijieun kabehanana emeh sari gugulitikan itu. Gulutik itu gulit. Ah naon capek-capek gitu. Teu aya paling sini. Sarua Pak, sarua. Hakikat jadi teu bab hakikat mah paling sini. Urang ieu ka Jakarta misalnya naik kendaraan umum bawa duit 100.000 wanita ieu. Wah, ini Pak. Naik kereta misalnya ya. 5.000 5.000 bolak-balik cukup 100.000 ini kali ka dieu. Jelema bawa di 100.000 mau kendaraan sorangan wanita. Hah? Mau kendaraan sorangan 100.000 wanita. Mau motor atulah. Mungkin wani mau motornya 100.000 mah. Mau mobil? Oh, mau Pak. Jangan di tol, kan bensin, kan mau nabrak hayam. Oh, nabrak boga hayam mah leuwih pisan. Nabrak hayam mah jadi perhitungan, Pak. Wah, kudu sakieu ya paling sadina. Mau sorangan mah. Mau sorangan mah bisa teh sare. Mau supir orang nyupir mah teh bisa, Pak. Bisa sare. Mau naik kereta, bisa sare teh. Bisa, Pak. Gereke. Tapi kayak itu sami teh. Sami teh mi banget. Anu bedana ku nafsu, bedana sakitu, Pak. Tapi nyari ke bab hakikat mah cenah. Sami paling sadina. Atau orang sing puas yang pamasian ti Allah, puas ya paling sadina. Tapi lamun ujian, orang sabar. Bahkan seluruh sabar naon cenah? Ridho. Mun menang paling sadina pamasian ti Allah syukur. Paling sadina ridho, saluhun husnul naon cenah? Ridho paling sadina. Ikar bisa isa ngalakeun bae. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih taufik hidayah ka urang. Biasa ngampunakeun setiap perintah Allah jeung Rasulna alti nabihan setiap langit. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.